Google. Naon? Hari isu kan bakal hujan moal. Ih si goblok, nanya ka aing emang aik pawang hujan. Ulah ngegas, kalem atuh. Oke, aing ganti pertanyaan. Sabodo, sia hendak nanya naon. Iraha aing boga kabogo. Ulah nanya ka aing soalna aing ga jomblo. Google, serius maneh jomblo? Serius lah, emang ku naon gitu. Hem, Google minta nomor na atuh. Nomor naon? WhatsApp. Maneh budak bau ingus jeng naon atuh nomor urang. Urang kan sama-sama jomblo. Terus? Sugan bae, urang berjodoh. Ih, najis ay, jadi jodoh sia. Balagu sia, Google dipelet sia kuaing, karasa. Pelet sia, moal mempan ka aing, aing mah ges dilindungi anti petir, leboku sia. Hatur nuhun, tas sadayana anutos nempel video abdi, salam pi abdi, abdi asli Sunda, wassalam. Ulah poho di subscribe, like, komen sekali deh. Hatur nuhun, wassalam.